Jadi terus dipertanyakan itu ayahnya Kian Santang yang ketiga itu, Prabu Wangi itu, Islam atau bukan? Nah itu mungkin perlu diluruskan. Kemudian ini ada yang komen ya. Terus karena Prabu Siliwangi itu banyak, jadi yang bukan kremasi apa sih sebenarnya teh? Ya dibakar. Ya, yang matinya dibakar. Yang mana? Yang mana? Nah, lamun seorang nitiknya nyuk curug galur ya, tereh ti keadila eta teh aya tereh ti Siliwangi oge Kang. Makanya kemudian kita akan paham di antara anak keturunan dari Prabu Wangi, pamanah Rasa Jaya Dewata Jayaningrat, Sri Baduga Maharaja, ti istrina anu kadua Nyai Mas Subang Larang, itu katelahna 3 orang putrana nanjeurkeun Islam, nyalabarkeun Islam di Tatar Sunda. Pajajaran teh saparantos Prabu Wangi pamanah Rasa ya diadegeun jadi maharaja nalika anjeunna nikah ka istri anu katilu yang tercatat secara resmi di keprabuan. Nikah ka putri anu katilu teh nyaeta ya putrina pucuk umun di Pakuan Bogor. Nyaeta Nyi Mas Kentring Manik Mayang Sunda bin Prabu Wangi pucuk umun Sang Hyang Susuk Tunggal. Nah, kinten-kinten nami-nami ieu teu langsung nempel teu karena alhamdulillah tadi. Lanjut. Ya. Jadi Pajajaran teh ngadeg saparantos galuh ngahiji sareng Pakuan. Ku ayana pernikahan tadi. Mohon pernikahannya Sang Hyang Pamanah Rasa Jaya Dewata Jayaningrat nikah ka Nyi Mas Kentring Manik Mayang Sunda. Nu ieu putri mahkota, nu ieu putra mahkota. Diadegeun nya Jatuk Rami menyatu menjadi resmi. Jatuk Rami dengan Krami atau Krama diakdun nikahkeun. Jadilah mereka menjadi pewaris tahta kuasa nu aya di Galuh jeung nu aya di Pakuan. Ngajajar Pajajaran. Sejak itulah Sang Hyang Pamanah Rasa Jaya Dewata Jayaningrat ditetapkan sebagai Prabu Wangi Sri Baduga Maharaja. Maharaja itu kan raja jeung raja dihijikeun jadi makin agung, maha. Jadi terus dipertanyakan itu ayahnya Kian Santang yang ketiga itu, Prabu Wangi itu, Islam atau bukan? Nah itu mungkin perlu diluruskan. Kemudian ini ada yang komen ya. Terus karena Prabu Siliwangi itu banyak, jadi yang bukan kremasi apa sih sebenarnya teh? Ya dibakar. Ya, yang matinya dibakar. Yang mana? Yang mana? Nah, Komandan. Oke. Seru. Ya. Ini pertanyaannya. Membincangkan berkenaan dengan Prabu Wangi, kita udah sudah sama-sama nyambung ya. Yang namanya Prabu Wangi atau Silih Wangi ya, karena saking banyaknya itu jadi, karena jumlahnya banyak. Dan sosok Prabu Wangi yang diidentikan dan dihubungkan dikait dengan Islam. Ya, hubungkan dengan Islam. Ini adalah Prabu Wangi yang tadi disebut Pamanah Rasa. Yaitu apa? Sang Hyang Pamanah Rasa, Pangeran Jaya Dewata Jayaningrat, Sri Baduga Maharaja. Itulah Prabu Siliwangi yang paling banyak dibahas, paling banyak diungkapkan, bahkan memicu adanya pro dan kontra. Betul. Ya, dan ini dihubungkan dengan Islam. Maka kalau kita melacak lebih lanjut, ya, pada saat dimana Prabu Wangi ya ngagaduhan bojo anu kahiji, bojo anu kahijinya eta urang Sinangkasih, urang Majalengka. Nah, netizen pasti aya urang Majalengkanya. Kudu apa? Bener. Ya. Jadi ya putri nu aya di Sinangkasih namina nyaeta Nyai Ambet Kasih atau Nyi Rambut Kasih. Rambut Kasih. Itu permaisuri pertama dari Sang Hyang Pamanah Rasa Jaya Dewata Jayaningrat. Narika anjeuna masih jadi putra mahkota. Can dia jadi raja. Oh, belum. Tapi udah nikah sama itu. Nya atuh nangganana ganteng. Ya.
geulis gitu kan, nya keluarga raja tuh pasti milihna anu ganteng jeung nu geulis gitu kan. Teu sakaba-kaba kan. Beda jeung urang gitu dah. Urang mah daekeun alhamdulillah kan dirinya alhamdulillah. Jadi disebutkeun nya permaisuri pertama dari sang pamanarasa itu nyaeta Nyai Rambut Kasih atau Nyi Ambet Kasih ya nu aya di Sinang Kasih Majalengka. Eta nu kahiji. Tapi pas nikah ka permaisuri nu kahiji teu ngagaduhan murang kali putra gitu. Tah anu kadua nyaeta Nyai Mas Subang Larang. Ya, nu aya di wilayah Tatar Sunda bagian utara, pantai utara. Tingawitan Karawang, Subang dugikeun ka wilayah Dermayu, Indramayu. Nah, anu jadi adipati Sunda harita nyaeta Ki Gedeng Tapa. Ki Gedeng Tapa harita nya anu mangrupina ramana atau nya orang tua atau bapak dari Nyi Mas Subang Larang. Eta teh nampi waliullah anu jol ti wilayah Madrasah Ummul Qura, namanya Maulana Hasanuddin dan juga Maulana Aliuddin. Ternyata istri pertamanya teh bukan Subang Larang. Ini Ambet Kasih Ti Majalengka. Di Sinang Kasih Sindang Kasih. Dulu mah belum ada Majalengka kan. Dikenal teh Sindang Kasih. Sindang Kasih. Nyi Ambet Kasih atau Nyi Rambut Kasih. Nyi Rambut Kasih. Terus iraha ka Subang Larang. Nikah ka istri kedua. Jantan cariosna kieu Kang. Dina sajarah Kasundaan ya penguasa Sunda anu kakoncara nyaeta Prabu Wangi. Satu acan anjeunna diisrenan jadi raja, jadi penguasa. Anjeunna teh kan putra mahkota ti kerajaan Galuh nu aya di Kawali. Betul. Ngagaduhan bojo anu kahiji nyaeta Nyai Ambet Kasih di Sinang Kasih Majalengka. Nanging teu ngagaduhan murang kali. Tidak punya pewaris penerus kekuasaan. Ya. Akhirnya beliau ini kemudian dikisahkan menikahi putri yang kedua. Ya, yang dijadikan sebagai permaisuri nu kadua gitu nya, istri nu kadua. Nyaeta Nyai Mas Subang Larang. Putri Ki Gedeng Tapa, adipati kerajaan Sunda anu aya di pesisir pantai utara kerajaan Sunda atau kerajaan Galuh, adipati anjeunna teh. Seperti layaknya gubernur wilayah gitulah. Nah, Ki Gedeng Tapa teh dibejakeun harita teh nya. Ya, beliau itu menerima kedatangan muhibah para peziarah dari Ummul Qura. Ummul Qura itu salah satu madrasah nu aya di kota Mekah. Makanya disebut Ummul Qura. Ummul itu maknanya ibunda kan. Qura itu diambil dari kata Al-Qur'anul Karim, artinya bacaan yang mulia. Jadi madrasah Ummul Qura dipastikan itu berasal dari kota Mekah Al-Mukarramah. Namanya adalah Maulana Hasanuddin. Beliau itu datang seangkatan dengan Majelis Waliullah di generasi yang pertama. Semenjak era Maulana Ahmad Jamaluddin Husain Al-Akbar, kemudian Maulana Muhammad Al-Bakir, orang Sunama mengenai sebagai Syekh Jumadil Kubro dan Syekh Subakir. Iya, benar. Nah, sejaman bareng pada awal abad ke-15 1400-an sekian. Mendarat di kota pelabuhan Karawang. Kemudian juga membangun padepokan atau madrasah Al-Qur'an. Mun ayeuna mah seperti layaknya pondok pesantren. Ngadegeun nya jeung nyalabarkeun ajaran Islam. Salah sawiosna teh kontak maksudah ka penguasa tempatan yaitu Ki Gedeng Tapa. Kok itu Ki Gedeng Tapa ningali aya ulama Islam di Timur Tengah di kota Mekah diangken kawitna mah diangken ukul heug we mangga kitu nya. Da urang Sunda mah cinta damai. Lamun ceuk anu nangtang perang hayu. Adu jajaten mun ngalawan wani gitu, tapi misalkan ngamimitian perang moal. Hartosna naon? Ai datang nasopan mah. Ditampi gitu. Ngadegeun Mahad Al-Qur'an atanapi pondok lah aya namanya kitu nya. Telas oge nyalabarkeun Islam. Tak kituna ngontak ka Ki Gedeng Tapa, Ki Gedeng Tapa kersa di sahadatkeun. Janten ngagem keyakinan enggal, nu kawitna ngagem keyakinan Sang Hyang Tunggal, Sang Hyang Widi, ayeuna mah ngagem keyakinan Allahu Ahad. Konsepsi tauhid. Tapi henteu ngan saukur Ki Gedeng Tapa unggul anu
diistrenan jadi muslim, tapi oge murang kalihna salah sawiosna nyaeta Nyi Mas Subang Larang. Malih mah Nyi Mas Subang Larang diangken jadi santriwati di Mahad Al-Qur'an anu diadegeun ku Maulana Hasanuddin. Maulana Hasanuddin dikenal ku masyarakat nu aya di Tatar Sunda Pantai Utara, salah sawisna di kota Pelabuhan Karawang, disebutkan sebagai Syekh Kuro. Ari Syekh kan diambil dari kata asyaih, yang mananya orang yang dituakan karena kualitas keulamaan dan keilmuannya tadi. Kuro berasal dari Umul Kuro kata Kalmar Karma. Walaupun kita paham bahwa ternyata Maulana Hasanuddin dan juga sahabatnya Maulana Aliyuddin, ternyata beliau itu dilahirkan dan tumbuh kembangnya di Baitul Maqdis, di Yerusalem, Palestina. Makanya orang Karawang, orang Sunda, nu aya di Sabudeur Tatar Sunda teh koneksina aya keimanan keislaman ka Al-Qud Yerusalem. Lamun seung Kang Subhan, Kang Diri ayeuna teu paduli ka Palestina, teu paduli ka Baitul Maqdis, teung teuingeun karuhun urang diajar Islam ti Palestina. Tah, nyambung. Syekh Kuro teh ti Palestina. Ti Baitul Maqdis. Harita nuju anjeunna neuleuman Islam di Madrasah Ummul Qura henteu uwih ka Baitul Maqdis, tapi justru nanjeurkeun Islam, nyalabarkeun Islam di Tatar Sunda. Tah Syekh Kuro gitu nya ngajarkeun Islam oge ka Nyi Mas Subang Larang binti Ki Gedeng Tapa. Ti harita Nyi Mas Subang Larang tos janten mukminah muslimah anu taat kana syariat. Tah beja Ki Gedeng Tapa jeung kulawargina nampi ajaran enggal, bejana nepi ka Galuh. Makana disebatkeun penguasa nu aya di Galuh ieu teh aya ajaran naon deui gitu ka, sampai raja teh sahadat tadinya nu di gubernur wilayah gitu adipati ngagem keyakinan enggal. Akhirna teh raja nu aya di Galuh marentahkeun putra mahkota nyaeta Sang Hyang Pamanarasa Jaya Dewata Jaya Ningrat, pikeun naon? Pikeun ngadatangan Ki Gedeng Tapa. Istilah nama nanya jeung ngumaha-ngumaha. Kunaon di dinya make ngagem keyakinan tabayun kan. Nya tabayun cek and recheck gitu. Bejana teh kitu. Aya naon ye? Aya naon ye? Jeung kunaon gitu kan. Nah akhirna pas waktu nya Sang Hyang Pamanarasa Jaya Dewata Jaya Ningrat datang ke wilayah Karawang, ya pikeun naon? Pikeun ya cek and recheck teh gitu. Bari jeung nanya, nalungtik nanyakeun kunaon jeung naon gitu kan. Tapi geuningan teu langsung panggih ka Ki Gedeng Tapa. Ieu teh aya bangunan anu beda gitu. Nya pesantren tadi. Ya pesantren tadi. Ayeuna naon? Nyampeurkeun ka dinya. Mariksa nalingakeun sebelum bertemu Ki Gedeng Tapa. Akhirnya pas waktu ngadeukeutan ngagalindeng sorat tilawah Quran. Hari itu naon? Naon ieu teh? Ieu kacape suling lain, Cianjuran lain. Komo kawalian mah lain kitu nya. Atanapi kegaluhan mah lain. Cianjuran lain. Bener-bener karek kadangu lah gitu nya. Kadangu apal meureunna mun tilawah Quran anu dibacakeun kalayan tartil ku wanoja anu soanten sakitu halimpu. Nah kita aduh ngagalinteng meni genah ieu teh naon ieu teh. Lagu naon deui ieu teh gitu kan. Lagu. Hanya kan maklumat enggak punya maklumat kan. Enggak punya maklumat gitu. Akhirnya ditoong teh. Ditingali naon ieu teh. Pas ditingali eueuh geuningan. Aya nu geulis rancunit anu kacida aduh gitunya. Saha itu teh? Pas ditilik-tilik, ha geuningan siga dulur aing ieu mah. Siga sepupu aing ieu mah. Pas ditinggal geuningan ieu mah Nyi Mas Subang Larang. Tapi buat naha ayeuna mah buni kitu kacida. Jeung di buni geulis sorana meni sakitu halimpuna. Gitu kan. Obat. Poho eta mah ka pamajikan anu kahiji Nyi Aimbet kasih teh. Waduh. Akhirna mah naon? Langsung we ditepungan gitu. Pas ditinggali makin deket makin katingali geulis rancunit kayungyun ieu teh wanoja. Akhirna langsung kretek tek jeplak. Gaskeun barudak. Sikat. Kan harita keneh langsung atau maksudnya harita keneh langsung tetep bersyait apa? Cinta pada pandangan pertama. Ya akhirna mah sarang nyirambut kasih masih. Ada yang namanya
Pangawas raja mah rek sabaraha we boga pamajikannya. Teu eta masihna Kang Deri. Hiji ge. Jadi akhirnya mah kieu Kang, ya tong di ieu lah tong dibenjerbeaskeun bisi ieu. Ya. Jadi drama. Ya. Kayak akhirna di mah sinetron keun ku batur teh bahaya. Akhirna mah dibejakeun yen Sang Hyang Pamanarasa Jaya Dewata Janingrat nepangan ka Ki Gedeng Tapa. Nu asalna rek nanya ngumaha jeung naon sagala rupa jadi beda. Hayang naon? Hayang nikah deui. Kasaha ka Nyi Mas Subang Larang. Nu awalna rek ngabenjerbeaskeun jeung nganahan-nahan ngumaha, tapi justru kemudian niatna jadi berubah setelah melihat kecantikan dan keberadaan dari Nyai Mas Subang Larang binti Ki Gedeng Tapa. Pas amprok jeung Ki Gedeng Tapa kisanak heug ya. Didinya teh aya pamaksada naon gitu. Pamasadan kami hayang nikah ka putri. Eta bejanan teh. Oh iya. Akhirna mah ya disebatkeun yen ya, Ki Gedeng Tapa kersa nampi Sang Pamanarasa jadi anak mantu. Dan memang aya kekerabatan di keluarga Galuh oge. Tapi aya syaratna kudu saiman. Malih mah kemudian kita mengetahui bahwa Syekh Kuro atau Maulana Hasanuddin ini yang menjadi ya wali hakim atas pernikahan dari itu teh nya karena masrahkeun gitu lah. Soalnya itu guru ngajina ya yang mengajarkan Islam di sana. Makanya diberitakan bahwasanya ya pada saat di mana ya Sang Hyang Pamanarasa Jaya Dewata Janingrat nikah ka Nyi Mas Subang Larang sateu acan akdu nikah diakadkeun sahadatain heula. Jalaran naon? Jalaran nu namina pernikahan dalam Islam saupamina urang bade nikah teh kan sahadat heula nya. Sahadat kan? Nah, kitu oge Prabu Wangi anu harita namina masih Sang Hyang ya Pamanarasa Jaya Dewata Janingrat sateu acan jatuk rami. Jatuk rami itu maknanya disatukan dengan kerami. Kerami itulah tata kerama. Tata kerama itu adalah hukum syariat. Hukum syariat ya eta tangtos anu diyakini ku Nyi Mas Subang Larang, anu diyakini ku Ki Gedeng Tapa, anu diyakini ku Syekh Kuro Maulana Hasanuddin. Jadi harita Sang Pamanarasa Jaya Dewata Janingrat nikah ka Nyi Mas Subang Larang jalaran papagon hukum agama nyaeta syariat Islam. Janten ti harita Sang Hyang Pamanarasa Jaya Dewata Janingrat ngagem keyakinan keimanan Islam. Syahadat nate sareng Syekh Kuro sakantenan eta teh. Mohon disahadataikeun. Di akadkeun ge nya di lebean. Nyi Mas Subang Larang diakadkeun sahadatain ku Syekh Kuro. Bahkan bapana Ki Gedeng Tapa we sami diakadkeun ku ya akad sahadatain. Nyaeta ngalangkungan ya piwuruk ti Syekh Kuro. Janten lamun seug urang misalkan hoyong apal ti iraha Prabu Siliwangi teh ngagem keyakinan Islam ti harita pas anjeunna nikah jeung Nyi Subang Larang. Ayeuna mah malah mah kan ieu Kang lain ngan saukur Prabu Siliwangi nya orang-orang dengeun anu teu ngagem keyakinan Islam ge mun hayang nikah ka wanoja muslimah mah kan lamun anu wanita mukminahna taat kana syariat pasti daek ditikahna kalayan akdu nikah. Akdu nikahna jatuk rami saluyu jeung papagon agama nyaeta apa? Syariat Islam. Ya. Ari dina papagon Islama disebutna nyaeta jatuk rami ngahiji kalayan aturan hukum nyaeta naon syariat didinya. Syariat eta teh nya. Itu Kang. Jadi kapenaknya ti iraha Prabu Siliwangi ngagem keyakinan keimanan tauhid nyaeta pas waktu anjeunna jatuk rami sareng Nyai Mas Subang Larang diakdu nikahkeun ku Syekh Kuro. Kabayang. Berarti anu Islam mah Prabu Siliwangi anu katilu nya ti
pamanah rasa anu eta nya. Ya. Jadi anu ngagem Islam teh nyaeta sang pamanah rasa Jaya Dewata Jayaningrat anu harita can disebut sebagai ya Siliwangi atanapi ya Sri Baduga Maharaja. Anjeunna jadi Sri Baduga Maharaja nalika anjeunna nikah ka istri anu katilu. Nyaeta Nyi Mas Kentring Manik Mayang Sunda, putri mahkota ti Sang Hyang Susuk Tunggal Pucuk Umun di Kerajaan Pakuan di wilayah Bogor. Dihijikeun antara Galuh jeung Pakuan jadi ngajajar Pajajaran. Ti harita jadi Sri Baduga Maharaja. Nah, jadi pas waktu nikah ka Nyi Mas Subang Larangna masih jantan putra mahkota, candi istrenan jadi raja. Tadi kan dari istri yang pertama tuh nggak ada keturunan. Kalau dari yang kedua, Nyi Mas Subang Larang punya putra atau anak berapa? Jadi pas waktu nikah ka Nyai Mas Subang Larang atanapi ya mangrupikeun ya Nyai Mas Cahayu ya putri ti Ki Gedeng Tapa nganggaduhan 3 murang kalih Kang. Anu kahijina nyaeta Pangeran Cakrabuana Raden Mas Walang Sungsang. Anu janten kuwu di Padukuhan Caruban Larang atau Caruban Nagari atanapi Cirebon ayeuna. Caruban. Oke, lanjut dulu. Anu kahiji. Jalaran anjeunna ngagem kayakinan sarua jeung indung bapana harita. Ngagem kayakinan tauhid Islam, anjeunna katelahna nyaeta Ki Abdullah Iman. Hamba Allah yang beriman. Masya Allah. Cirebon. Siap. Anu kadua nyaeta Nyai Mas Rara Santang. Nyai Mas Rara Santang teh ditikah ku Syarif Abdullah Umdatuddin bin Ali Nurul Alim anu nasabna nyambung ka Imam Husain bin Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah. Ku kituna oleh karena itu Nyai Mas Rara Santang katelahna Syarifah Mudaim. Soalna naon? Nikah. Anu janten salaki nyaeta Syarif Abdullah. Syarif itu adalah gelar kehormatan seperti layaknya syahid, yaitu gelar kehormatan kemuliaan bagi anak keturunan ahlul baitnya Nabi. Masya Allah. Dan Syarif Abdullah itu disebut sebagai penguasa di wilayah Mesir, di wilayah distrik Ismailiyah. Namun yang ayeuna peta soknya kayak di editna aya gambar petanya Kangnya. Di salah satu pesisir pantai yang ada di wilayah terusan Suez, ada distrik kota yang kemudian dikenal sebagai Ismailiyah. Apalah Hasan Albana? Pendiri dari Ikhwanul Muslimin. Beliau lahir di kota Ismailiyah. Di wilayah itu. Distrik kota Ismailiyah pada era pemerintahan Mamlukiyah yang melindungi kekuasaan Bani Abbasiyah. Pasca hancurnya Bani Abbasiyah oleh serangan Tartar Mongol 1258, 1260 orang-orang Bani Abbasiyah migrasi ke wilayah Mesir dan dipusakai sebagai khalifah dengan akad Bai'at Iqad oleh Malik ya Az-Zahir Ruknuddin Baibars Al-Bundukdari, mengangkat khalifah Bani Abbasiyah ya namanya Al-Mustansir Billah As-Saniyah sebagai khalifah. Nah, ada satu distrik kota dari wilayah Al-Kairo atau kota Kairo atau Fustat ini yang mengarah ke wilayah timur. Di pesisir pantai terusan Suez ada distrik kota namanya adalah Ismailiyah. Disitulah Syarif Abdullah berkuasa. Makanya kemudian ketika beliau menikahi ya Nyi Mas Rara Santang binti Sang Hyang Pamanah Rasa Jaya Dewata Jayaningrat, Prabu Wangi Sri Baduga Maharaja. Makanya Nyi Mas Rara Santang tadi digelari sebagai Syarifah Mudaim. Karena apa? Karena suaminya adalah sosok syarif. Nah itu kata anu kedua. Jadi pernikahan di antara Syarifah Mudaim Nyi Mas Rara Santang dengan Syarif Abdullah Umdatuddin bin Syarif Ali Nurul Alim tadi, lahirlah 2 orang putra berikutnya. Yang pertama adalah Syarif Hidayatullah dan yang kedua adalah Syarif Nurullah. Syarif Hidayatullah itu dibawa pulang oleh uaknya, yaitu
Ki Abdullah Iman Pangeran Cakrabuana Raden Mas Walang Sungsang pikeun nanjeurkeun Islam di Caruban Larang, di kota pelabuhan Muara Jati, ya, kota pelabuhan nu aya di Caruban Nagari, di Cirebon. Syarif Hidayatullah itu kemudian kita ketahui sebagai Susuhunan Jati atau Sunan Gunung Jati. Anu nanjeurkeun Islam. Soalna kucurana langsung ti saha? Ti salah sawios di antaranya ahlul baitnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, anu katilu, anu tadi ditaroskeun nyaeta sa? Nyaeta ya Kitab Sakti Raden Sangara Sunan Rahmat Ki Hyang Santang. Ki Hyang Santang. Iya. Itu yang kemudian Kian Santang. Iya, ngaran kan rea-rea loba gelarna gitu. Itu panjang teuing. Atau misalkan perhatikan oleh kita gelar yang melekat kepada Syarif Hidayatullah Sunan Gunung Jati. Sayyidin Panatep Panatagama Rat Ibu Misunda ing Jawa Kuluan. Atau kemudian yang melekat kepada para penguasa Jawa disebut sebagai ini Sayyidin, ya. Nama penguasa Jawa itu gelarnya itu panjang, seperti yang melekat kepada Raden Fatah atau Sultan Muhammad Patah Adipati Jinbun bin Brekertabumi Prabu Brawijaya yang kelima. Gelarnya itu adalah Sayyidin, pemimpin penghulu dalam urusan-urusan keagamaan, aturan main berdasarkan syariat. Kemudian perhatikan berikutnya, Khalifatur Rasul ing tanah Jawa. Pemimpin pengganti Rasul yang berkuasa di tanah Jawa. Nah, kalau sosok yang melekat kepada gelar Syarif Hidayatullah, Sayyidin Panatep Panatagama, Sayyidin adalah penghulu pemimpin dalam urusan keagamaan, Panatep Panatagama, Panatep itu yang menetapkan, ya, dia punya kuasa, otoritas dan kewenangan untuk menetapkan urusan-urusan agama. Rat Ibu Misunda yang bertahta di bumi atau Tatar Sunda ing Jawa Kuluan, di Jawa bagian kulon, di Jawa bagian barat. Naonnya Tatar Sunda. Tatar Sunda. Jadi dalam hal ini kemudian kita akan paham gitu ya, bahwa semenjaknya Sang Hyang Pamanarasa Jayadewata Jayaningrat diistrenan jadi Islam, anu ngagem tauhid ajaran Islam, di antawis anak keturunannya itulah yang kemudian dikenal sebagai tokoh-tokoh nu ngaislamkeun Tatar Sunda. Masya Allah. Itu kalau merujuk kepada sosok yang tadi ditanyakan, siapa Raja Sunda yang memiliki gelar Siliwangi, namun dia adalah sosok Muslim dan erat kaitannya dengan Islamisasi Tatar Sunda, yaitu Prabu Siliwangi yang disebut sebagai Sang Hyang Pamanarasa Jayadewata Jayaningrat karena punya istri seorang wanita mukminah yang taat syariat dan putra-putra terbaik di antara mereka yang kemudian banyak berkiprah dalam Islamisasi nu aya di Tatar Sunda. Nah, lamun seug misalkeun ayeuna aya patarosan misalkeunnya patarosan anu leuwih coba genre nalungtik tirah si urang Sunda apal kana Islam gitu nya. Apakah sejak abad ke-15 atau 1400-an ketika Prabu Wangi nikah ka Nyi Mas Subang Larang ngagaduhan 3 orang putra anu taat kana syariat gitu nya, malih mah duikeun ka nanjeurkeun Islam, ngadegkeun kerajaan Islam nu di Cirebon, di Jayakarta, di Banten, di Sumedang Larang segala rupina gitu nya. Nah, sapertos tadi anu kantos ditalungtik atanapi di ditelisik gitu ya ku Kang Deri tadi itu payun. Ngeunaan nya Haji Purwa. Ya, janten tadi tos ka beunyer beaskeun nya. Tos dijembarkeun ya anu nanjeurkeun Islam oge anu nyalabarkeun Islam di Tatar Sunda eta teh 3 urang ti palaputrana Prabu Wangi atanapi Siliwangi atanapi Sang Hyang Pamanarasa Jayadewata Jayaningrat anu nikah ka Nyi Mas Subang Larang. Ya. Eta anu di beunyer beaskeun tadi gitu nya. Tah lamun seug urang ninggal gitu nya, kita coba untuk ya melihat berkenaan dengan keberadaan dari 3 orang anak keturunan dari Prabu Siliwangi tadi. Ya, satu di antaranya adalah ya
yang kita ketahui sebagai ya anak pertama, yaitu ya Walang Sungsang Pangeran Cakrabuana. Pada saat dimana beliau itu kemudian ya berada di wilayah Keraton nu aya di Kawali, ya, beliau ini merasa bahwa ilmu yang beliau dapatkan ini tidak mencukupi untuk menjadi seorang yang alim, seorang yang kemudian ya berupaya untuk menyebarkan Islam, mendakwakan Islam. Karena apa? Yang beliau dapatkan itu pada saat dimana beliau masih bermukim di wilayah Pantura dan bisa belajar di madrasah Umul Qura-nya Syekh Qura. Tapi ketika datang ke wilayah Kawali, saha anu jadi guruna? Tangtosna kan diajar kanu jadi indung. Ari ka Siliwangi, bapana kan mualaf. Sami gitunya pemahaman. Iya, jadi hartosna teu aya guru anu tiasa ya neuleuman ajaran Islam. Ku kituna disebutkeun nya Walang Sungsang teh nyungkeun widi kanu jadi bapa, kanu jadi indung sangkan ya kaluar ti keraton nu aya di Kawali. Tah nguping wartos yen guruna Syekh Qura tos masihkeun informasi aya guru Islam nu aya di kota Pelebuhan Muara Jati. Nyaeta naon? Nyaeta Syekh Datu Kahfi atanapi Maulana Ahmad ya Maulana Ahmad Idofil Mahdi Al-Baghdadi anu kawitna ti kota Baghdad. Lulusan anu aya di Madrasah Nizamiyah anu diwangun ku Nizamul Muluk, Perdana Menteri penguasa ya Daulah Salajikah. Apal Alp Arslan dan Melik Shah. Nah, mereka inilah yang mengawali pendirian Madrasah Nizamiyah. Tingawitan di wilayah Al-Qud, Yerusalem, Palestina, teras oge ka Baghdad, ya. Teras oge ka Nizapur, ka Isfahan, ka Tehran, semua kota-kota besar di masa pemerintahan Islam pada waktu itu, pada era Abbasiyah, itu ngadegeun Madrasah Nizamiyah. Didasarkan kepada siapa yang mendirikannya, yaitu Nizamul Muluk, Perdana Menteri di era Daulah Salajikoh, pemangku ya kekuatan utama dari Daulah Khilafah Bani Abbasiyah. Salah sawios di antawis lulusan terbaiknya di generasi pertama ada Muhammad Abu Hamid Al-Ghazali, penulis kitab Ihya Ulumuddin di wilayah Al-Qud Palestina. Anu kadua nyaeta sosok anu sering diwiridan bari tarekatan di pada urang. Nyata apa? Syekh Abdul Qadir Al-Jilani dari wilayah Al-Jailan nu aya di wilayah Persia. Anu katilu nyata Imam Al-Hafiz Ibnu Asyakir. Anu apal teh saya tak? Ta anjeunna teh nyata guru ti Sultan Salahuddin Yusuf Ayub, pembebas Baitul Maqdis pada era terjadinya perang salib. Atau Sultan Saladin atau Sultan Salahuddin Al-Ayyubi. Salah sawios di antara lulusan berikutnya adalah Syekh Datul Kahfi, kolega dari Syekh Qura. Itu direkomendasikan ku Syekh Qura ka Pangeran Walang Sungsang. Sok mun hayang diajar datang ka Muara Jati, aya guru ngaji di dinya. Maulana Idofil Mahdi Al-Baghdadi nyata Syekh Datul Kahfi. Diajar kadinya. Tak geningan pas diajar kadinya gitunya, anjeuna tos kemudian nuluman Islam, hoyong nanjeurkeun Islam langkung ajeg. Akhirna mendirikan padukuhan Islam di Lembah Wungkuk anu ayeuna katelahna Keraton Pakungwati. Kunaon disebut Keraton Pakungwati? Keratuan Pakungwati. Kumargi ya. Walang Sungsang Pangeran Cakrabuana nikah ka seorang putri yang ada di sana ya. Namanya adalah Nyi Indang Gelis. Atau Nyi Indung Gelis gitu. Nah, terus lahirlah sosok putri cantik namanya adalah Nyai Mas Pakungwati. Ngadegen Keratuan Pakungwati. Anu katelahna ayeuna jadi bagian tak terpisahkan dari Keraton Kasepuhan nu aya di Cirebon.
patilasan keraton Pakungwati masih aya didinya. Atau ditinggal-tinggal kan itu. Kan abdi aya teureus didinya gitu di Cirebon gitu kan. Masya Allah. Jadi disebutkan sepertos gitu. Nah, ajeuna jadi kuwu anu ngadegen keraton Pakungwati di ya padukuhan nu aya di Muara Jati di Lembah Wungkuk, di padukuhan Lembah Wungkuk begitunya. Eta janten ajeuna teh ngajadikeun wilayah didinya. Jadi naon ngamintanya? Embrio peradaban Islam nu aya di Tatar Sunda. Malima disebutkan ya padukuhan eta disebutkan Kerajaan Cheng Islam Cirebon. Oh, dikenal juga dengan nama itu. Cheng Islam. Nah, orang mun ieu kayaknya urang kan apalnya gelar kabangsawanan nu aya di Tatar Sunda, di Telatah Jawi, ya di Jawa Dwipa Raden. Ya. Tina kekecapan Rahadian atau putra ya tinu jadi raja. Nah, pelapalan Raden jadi Aden, jadi Aceng, jadi Ceng. Kusabab disebut sika kitu, maka kerajaan anu diwangun ku Raden Mas Walang Sungsang Pangeran Cakrabuana ku jalaran ajeuna teh nyaeta Raden Walang Sungsang anak ti Prabu Siliwangi. Ieu teh kerajaan teh berarti kerajaan ti putra mahkota. Putra mahkota anu ngagem keyakinan, keimanan, keislaman. Kusabab disebutkeun nyaeta Kerajaan Cheng Islam. Yaitu anakna ya raja anu ngagem keyakinan Islam jeung hayang ngadegen Islam nanjeurkeun Islam jadi. Masya Allah. Tapi ku sabab anu jadi bapa nu aya di Galuh eta teh maharaja. Tah tiap tahun ini memberikan upeti tahunan ke penguasa nu aya di Kawali. Upeti tahunan ternyata hasil bumi jeung hasil laut nu aya di Patungguhan Carubanagari. Di awantisna Cirebon, udang Cirebon, di awantisna olahanna nyaeta tarasi. Tarasi anu lain bau, lain siga anu urang nu murah mareh lain. Tarasi produk terbaik udang yang dikirim asli ke Kawali depikeun ka Prabu Siliwangi sakitu. Prabu jadi Siliwangi bener-bener tarasi guys. Lain tarasi nu ku urang kan kebayang tarasi istimewa. Tiap tahun tuh ya Raden Mas Walang Sungsang itu memberikan upeti tahunan sebagai bukti bahwa Kerajaan Cheng Islam Cirebon itu masih menjadi bagian kerajaan dari Galuh. Gitu. Ya, benar. Sebagai bentuk penghormatan sekaligus juga ya pengabdian kanu jadi bapak. Betul. Gitu. Jadi itu pun setelah mendapatkan petunjuk-petunjuk dari ya Syekh Datuk Kahfi. Menang teu urang mere upeti tahunan kanu jadi ya bapaknya. Mangga gitu kan disebutkan siga kitu. Tah harita pas waktu ngadegna ya padukuhan Cirebon anu katalahna Kerajaan Cheng Islam Cirebon begitunya. Akhirna mah anu jadi adik-adik ti Pangeran Cakrabuana Walang Sungsang ya, aya oge anu sami. Siga Walang Sungsang Pangeran Cakrabuana eta putri anu kadua nyaeta Nyi Mas Rara Santang. Haduh euy. Aing mah geuningannya di dieu mah teu bisa nanjeurkeun Islam sabebas siga anu jadi lanceuk. Akhirna mah menta widi oge sangkan bisa nyusul kanu jadi lanceuk nu aya di Cirebon. Supados naon hayang diajar Islam neuleman Islam kalayan langkung jero, langkung masagi. Cek urang mah Islam kafah gitulah. Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fi silmi kafah. Atuh da di Kawali mah diajar ka saha? Kan gitu. Akhirnya nyamperkeun disusul nu jadi lanjut teh hayang diajar. Diajarkeun oge ku Syekh Datuk Kahfi. Maulana Ahmad ya Idofil Mahdi Al-Baghdadi. Nah eta anu ieu teh mah. Tah malih mah pas waktu penak sareng Raden Mas Walang Sungsang atanapi Ki Abdullah Iman atanapi Pangeran Cakrabuana tah disebatkeun ya supados naon neuleuman ilmu Islam mah henteu ngan saukur di kota Pelabuhan Muara Jati tapi kedah ngumara ka puseur dayeuh puseur nagara nu aya di Ummul Qura. Ummul tuh ibu berkenaan dengan ibunda, Qura itu Al-Qur'an. Sumber Al-Qur'an itu aya di kota Mekah jeung di Haramain anu kadua nyaeta kota Madinah. Heug diajar ka ditu.
sakantenan munggah haji ka Baitullah mung kawasa di jalana. Manya anak raja teu boga kawasa pikeun ongkos berangkat ongkos ka ditu. Masingna Kang Deri, masingna urang-urang gitu nya. Aya raja pangawasa jeung palaputrana bisa jung wae ka itu irah baina berangkat. Gaskeun barudak gitu kan. Nah eta tah harita teh disebatkeun pas waktu munggah haji ke Baitullah, pas waktosna nya nuju tawaf gitu nya. Disebatkeun aya beja yen raja Mesir nyiar nu jadi permaisuri hayang nikah. Jalaran penguasa Mesir di kota Ismailiyah tadi dibejakeun permaisuri teh parantos ngantunkeun jeung teu boga budak deui. Kan kudu aya gagantina nu jadi permaisuri gitu. Tapas ditilik-tilik nyata Nyi Mas Rara Santang binti Prabu Wangi. Ya. Kan Nyi Mas Rara Santang teh putrina Prabu Wangi kan? Ya, leres ya? Jelas. Tak anjeunna teh langsung dipepet tah ku kesatria nu aya di Mesir. Pas udah beres, pas waktosna tawaf, pas waktosna ibadah haji langsung ditaros. Ari anjeun tos ngagaduhan ya. Nu ngaranna salaki atawa henteu? Ku bahasa Arabnya tadi. Ku bahasa Arab. Sarah betul. Banyak di muka. Banyak ku baca sebenarnya. Acing cirining naon pinter tah Nyi Mas Rara Santang teh. Kan dia langsung ngartos. Datang kana saringat teh ya beda jeung urang gitu nya. Bahasa Arabnya mutak-tak gitu. Bahasa Inggrisna ge paciweuh gitu. Leres. Ditaros tah akhirnya dijelaskeun yen ajeuna teh memang masih keneh lalagasan, masih kene ya gadis gitu, masih singong gitu. Ini ditawiskeun kersa teu jadi permaisuri raja nu aya di Ismailiyah di wilayah Mesir. Ta awalna teh ku walina nyaeta Pangeran Walangsung Sakcaruan, keula. Kami ka dieu teh ibadah. Nya. Kami rek ka dieu teh keur naon? Keur neuleuman Islam. Keur diajar Islam, nah maka diajak nikah. Gitu. Tapi akhirnya lobi-lobi nu aya akhirnya kami daek nikahkeun nu jadi adi ka Raja Mesir. Tapi syaratna mun ngabogaan budak omat budak terek dibawa ku kami ka Cirebon pikeun nanjeurkeun jeung nyalabarkeun Islam. Masyaallah. Akhirnya Raja Mesir ku sabab geus kapepet hayang boga pamajikan jeung ningalina geuningan Nyi Mas Rara Santang teh geulis rancunit siga nu jadi indungnya eta Nyi Mas Subang Larang binti Ki Gedeng Tapa. Teu bedalah mun seug urang ayeuna ningali Nika Ardila. Nika Ardila tuh jauh kan Nika Ardila itu teh. Bisi we hayang apa kan 19 Maret tahun 1885 ayeuna bating 30 tahunnya karena bulan Maret teh. Sok itu adalah peringatan di mana ya, Nika Ardila itu wafat di Jalan Riau, Jalan Laksamana Laut RE Marta Dinata. Kapal gitu. Kan sejarawan atuh. Bang Dery mau ditanyakan gitu teh. Sok ayeuna penting pisan. Ayeuna apa ka tokoh sejarah? Ayeuna we kieu nya Kang nya abi di piwarang nembang bari jeung ketrang-kentring nganggo ieu kacapi baluang atuh da. Nya, da sanes kan pakar cenah. Kunaon disebut pakar cobi? Pakar itu nyata pakarang apa? Ya, senjata. Aing boga senjata naon ilmu sajarah ya gitu kan. Kang Deri aing boga pakarang ya naon metik kacapi main suling ge hade nembang ge oke. Sok Kang Subhan di piwarang kitu. Pakar bukan? Ada teu boga pakarang nah. Stand up-nya. Terpenting lanjut. Ayeuna Kang Deri apal Nika Ardila? Apal atuh? Apa Kang Subhan? Awal. Gelis teu? Gelis. Tah eta lah. Urang Sunda mah salah sawios anu disebut gelis teh nyaeta nya selebriti Nika Ardila. Jeung orang Ciamis deh. Oh kitu orang Ciamis. Nah, lamun seurang nitiknya nyuk-cruk galur nya teureuf ti Nika Ardila. Eta teh aya teureuf ti Siliwangi oge Kang. Gening. Mohon. Bener tadi. Laras pisan. Yeuh. Kira-kira aya Nika Ardila teh kelahiran tahun sabaraha? Tahun 75. Tilar dunya
pas bade Yosua 20 tahun. 90-an-nya. Masih lalagasan, masih kena gadis. Jadi milik semua. Idola bersama. Memang gelis nya. Kan itu kan Siliwangi cenah. Nya, jangan upami nitiknya galurna, jalur terahna. Ni keadilan teh nami panjangna teh nyaeta Raden Rara Nike Ratnadila binti Raden Edi Kusnadi bin Raden Natabrata bin Raden Gandar Kartabrata bin Raden Tumenggung Wiradikusuma Adipati Galuh Ciamis nu aya di Imba Nagara tahun 1815 duikeun ka 1818 sezaman dengan Raden Mas Ontowiryo Pangeran Dwipo Negoro. Waduh, kapal kieu. Eta nu ngaranna sejarah teh siga kitu aya pakuat kaitna. Jeung anu namina Raden Tumenggung Wiradikusuma Adipati Imba Nagara di wilayah Galuh Ciamis. Tereuh langsung ti Prabu Wangi. Hartosna naon? Nya ganteng, nya pala putrina anu wanoja gareulis. Anu matrak pantes mun katurunana ge nyaeta Raden Rara Nike Ratnadila eta geulis. Oh gitu. Nah, coba suantena saya nih ya. Oh nya, coba penting suara merdunya. Gitu geni. Anu matak balik deui. Nya ulah ngabas nikah Ardila gitu kan. Di jeroan ini nikah Ardila ya. Jadi pas ningalinya pangawasa Ismailiyah ya Syarif Abdullah Umdatuddin bin Syarif Ali Nurul Alim pas ningal Raraiti Nyai Mas ya Rara Santang eueuh geuningan siga Raden Rara Nike Ardila. Alun gitu kan dia. Anu pasti mah langsung kesemsem ya pokoknya mah gelis lah gitu. Ya. Akhirnya daek ditikah. Najan syaratna berat. Kunaon daek nikah gitu nya. Syaratan teh yang anaknya tadi harus ke Indonesia. Kan kunaon nikah kawit nama kan hayang ngabogaan putra mahkota ya, di permaisuri kan? anu kadunya gitu. anu ngantunkeun ya. Tegaduh putra ya. Tidak punya penerus tahta kuasa. Akhirnya memilih istri yang kedua yaitu Nyi Mas Rara Santang sangkan hayang ngebogaan putra mahkota atau keturunan nu bakal jadi raja di istrina jadi penguasa di distrik Ismailiyah. Tapi syaratnya berat. Heug cenah mun boga mudai kawin tapi anak keturunan dibawa aku kami diringkit ku kami ka Cirebon pikeun nanjeurkeun Islam nyalabarkeun Islam. Tapi ku sababogohnya Kang nya. Aduh daek we teu naon lah. Emang anakna kur hiji kan bisa rea kitu nya. Anu teu bogoh we anakna bisa 12. Komodi mun bogoh. Nya leres teu. Itu kan teorina nya. Leres teh Kang teh. Nya. Leres. Anu teu bogoh ke 12. Ayeuna kersa lah nya teh. Heug teu naon lah syaratna najan berat kami ge butuh putra mahkota tapi mun di dinya rek mawah heug teu naon. Akhirnya menikah dan memiliki 2 orang putra. Dan 2 putranya laki-laki. Yang pertama Syarif Hidayatullah bin Syarif Abdullah bin Syarif Ali Nurul Alim. Yang kedua adalah Syarif Nurullah. Syarif Hidayatullah anak pertama itu dibawa pulang menuju kota pelabuhan Sarubanagari di Muara Jati. Nah inilah yang kemudian menjadi sosok yang menjadi penguasa di wilayah kota pelabuhan Muara Jati. Tapi teu ujug-ujug langsung jadi raja. Kumaha jadi raja? Syarif Hidayatullah ya, bin Syarif Abdullah ya, Ali Nurul Alim ya. Ini beliau ini kemudian begitu tiba di kota pelabuhan Muara Jati, neuleman Islam ka Syekh Datu Kahwi, oge nya diajarkeun ilmu pamarentahan tata negara kudu jadi uwa nyaeta Pangeran Cakrabuana Raden Mas Walang Sungsang Ki Abdullah Iman. Biasalah nu jadi pangawasa mah boga kahayang anu bakal neruskeun ka pamimpinan teh nyaeta sosok putra yang layak untuk menjadi pemimpin penguasa yang kakoncara. Ya. Nah, kan anjeunna ngagaduhan putri nyaeta Nyi Mas Pakungwati teh Kang tadi. Anu ditikah satu anu nikah satu acana sareng ieu sareng Nyai Indang Gelis ngagaduhan putri nyaeta
Nyai Mas Pakungwati dijodohkeun. Jadi sepupu dengan sepupu. Oh nya, ya. Jadi Sarip Hidayatullah Sunan Gunung Jati putra ti Sarip Abdullah anu nikah ka Nyai Mas Rara Santang. Sedangkan Nyai ya Mas Pakungwati itu putri ti Pangeran Cakrabuana Raden Mas Walangsung Sangki Abdullah Iman anu nikah ka Nyai Indang Gelis. Indung nage indung gelis gitu kan, tangtu anak nage gelis. Makanya Sarip Hidayatullah irungna mancung, siga bapana Arab gitu, indungna Sunda gelis rancunit, ganteng kacida, pas ninggal ainu katurunan ti indung gelis, nya sarua gelisna daek. Gitu. Masya Allah. Akhirnya disitulah kemudian ya Ki Abdullah Iman Pangeran Cakrabuana Raden Mas Walangsungsang ngaistrenan anu jadi alo, kitu deui anu jadi anak mantu jadi pewaris tahta Kerajaan Ceng Islam Cirebon. Kemudian perhatikan oleh kita pada saat diistrenan ya Sarip Hidayatullah Sunan Gunung Jati, beliau ini kemudian ya ditetapkan sebagai Sayyidin Panatep Panatagama Rat Ibu Sunda ing Jawa Kuluan oleh Sunan Ngampel di Masjid Jami nu aya di Kraton Pakungwati anu katelahna ayeuna Masjid Sang Cipta Rasa. Kapungkurna disebutnya tadi Masjid Pakungwati sami sareng nami kraton. Oh iya. Itu. Tah, tahun 1700 ya, 1479 satu tahun setelah berdirinya ya Kesultanan Islam Demak di wilayah Gelagahwangi Jawa Tengah. Anu ditetapkan ku Raden Patah bin Brekertabumi Prabu Brawijaya kelima 1478. Nah, setahun berikutnya berdirilah Kerajaan Islam Cirebon untuk menggantikan Kerajaan Ceng Islam Cirebon. Setelah berkuasanya Sarip Hidayatullah Sunan Gunung Jati sebagai Raja Islam kedua nu aya di Cirebon. Tah semenjak tahun 1479 itulah Syekh Sarip Hidayatullah Sunan Gunung Jati beristihad. Beliau tidak mau lagi mengirimkan upeti tahunan ke Galuh. Karena beliau punya prinsip Islam ya'lu wa la yu'la alaih. Islam itu tinggi dan tidak ada yang mampu untuk menandingi apalagi melampauinya. Maka kerajaan Islam Cirebon harus ada di atas dari kerajaan-kerajaan lain. Sedangkan kerajaan Galuh pada waktu itu ya tidak identik sebagai kerajaan Islam. Najan nu jadinya Aki jeung Nini Islam diyakini keislamannya harita gitu. Tapi rahayatna kan masih rea anu ngagem keyakinan Sang Hyang Tunggal, Sang Hyang Widi atanapi Trimurti. Belum identik dengan bentuk kerajaan Islam. Makanya kemudian beliau beristihad ya mengistimbat hukum bahwa kerajaan Islam ini tidak layak tunduk atau serah bongkokan mengakui kedaulatan kekuasaan lain. Itu yang terjadi. Jadi semenjak tahun 1479. Nah, kemudian berikutnya bagaimana putra yang ketiga? Ya, yaitu Ki Hyang Santang atau Raja Sangara Ki Tapak Sakti Sunan Rohmat. Beliau dikenal sebagai Sunan Rohmat atau Susuhunan Rohmat. Kenapa? Menebarkan rahmatan lil alamin. Ketika beliau ya mendakwahi masyarakat nu aya di wilayah Galuh, di wilayah Kawali, sambutan antusiasme warga tidak terlalu antusias, maka beliau keluar sama seperti kakak-kakaknya, nanjirkeun Islam ke berbagai penjuru yang ada di Tatar Sunda. Salah satunya melalui wilayah Garut, di wilayah Godog, di wilayah Leuweung Sancang, jeung kabalarea nu aya di Tatar Ukur. Kusabab gitu beliau dikenal sebagai Susuhunan Rohmat, menebarkan rahmatan lil alamin, dakwah ilal alam. Makanya beliau disebut sebagai Sunan Rohmat. Kusabab teu ngadeg di satu tempat, nebarkeun Islam kemana-mana.
Eta anu disebatkan, makanya kemudian kita akan paham di antara anak keturunan dari Prabu Wangi, pamanah rasa Jaya Dewata Jayaningrat, Sri Baduga Maharaja, ti istrina anu kadua Nyai Mas Subang Larang, itu katelahna 3 orang putrana nanjeurkeun Islam, nyalabarkeun Islam di Tatar Sunda. Makanya kemudian jadi nyambung kan pertanyaan di awal tadi, apakah Prabu Wangi yang mana yang kemudian terkoneksi, terkait, terhubung, terrelasi dengan Islam? Itu adalah Prabu Wangi yang tadi dibahas, yaitu Sang Hyang Pamanah Rasa Jaya Dewata Jayaningrat. Anu berikutnya dikenal sebagai Prabu Siliwangi Sri Baduga Maharaja.